hararese pisan ngahurungkeun seuneu. Mana usum hujan ieu teh, mana si akang ngarek ka sawah kudu kumaha Nyai teh nya. Mana kudu nimbel ieu teh Nyai teh. Nyi, Naon? Akang rek ka sawah, ayeuna loba aya pagawean di sawah, arek bojokan. Eta ku Nyai engke tengah poe akang anteran nya. Kumaha arek nganteran kejo teh seuneu lagi hararese akang. Pan cekeng oge, engke beurang lain ayeuna da ayeuna mah kuring geus mumuluk. Geus sakitu we nya teh akang mah pepeujeuh kade sing hade. Beurang tengah poe akang anteran nya. Nya. Ayo, Siap, nih nya, Kang, heuh. Akang ka sawah heula. Engke timbelna gede entong. Usum hujan kieu meni sagala menta dianteran kejo. Padahal mah tadi tungguan we nya si akang teh mawa kejo teh sakalian dan Nyai teh embung gada gidik. Kang, akang, ieu kejo teh. Usum hujan kieu meni sagala menta dianteran. Tuh kan, cek aing oge, aing laku. Tulungan akang. Akang, akang. Oke, tadi teh bawa sekalian kejo teh kan Nyai labu jadina. Duh, Nyai mah tuh da ge teu hati-hati, cek akang oge bejakeun usum hujan laleueur. Sing hade nyi ah. Katakan tungguan gerak. Cek aing oge jeung kan aing oge jadi milu labu Nyai mah. Laleueur akang. Heeh, pugu laleueur. Ih.